Assalamualaikum, sampurasun, kumaha damang. Alhamdulillah, najan masih pandemi, kudu tetap semangat diajarna. Ayeuna dina pertemuan kadua, ibu bade ngadongeng. Regepkeun nya. Sakadang kuya jeung sakadang monyet melak cau. Isuk-isuk, sakadang monyet geus datang nyamperkeun ka sakadang kuya. Sakadang kuya. Huk. Kanaon? Oh, biasa we keur moyan. Tembal sakadang kuya anu keur cinutrung dina batu. Ari peuting, sari di mana sakadang monyet teh? Sakadang kuya malik nanya. Di ditu, di dekat kebon patani. Baruk. Nah, Ujang, teu sieun ku patani. Ah, henteu. Dapatani na oge arareuweuh. Imah nage katenjona karosong. Jiga nama keur arindit jauh. Kade ah, sing ati-ati mun papangi jeung patani. Patani teh manusa. Manusa teh harahak jeung sagala beuki deui. Sing percaya we atuh ka uing. Jempe sajongjonan, pok sakadang monyet nyarita deui. Lain, sakadang kuya. Uing teh kabita ku patani. Kabita ku maha. Kabita ku cara hirupna, meni asa garna. Gerabai, mon hayang marang dahar. Tukudu ku kurilingan heula neangan dahareun cara urang. Beas karinutu. Atuh deungeuna karingala di kebon. Geus puguh sabangsa lalab mah, asal daek ngalana. Kabeh aya di kebona. Atuh kudu daek kebon jang. Mun hayang kitu mah. Enya, kumaha lamun urang ayeuna ngebon nurutan patani. Meureun mun hayang barang hakan teh, tukudu kukurilingan heula cara ayeuna. Karingala we di kebon. Alus tah jang, boga pikiran teh. Ngan melak naon nya nu pantes keur urang. Kulantaran uing mah karcep teh cau. Kumaha upama melak tangkal cau. Ih, da uing oge resep kana cau mah. Dua nana sapagodos rek melak cau. Tapi di mana melak, Nak? Sakadang monyet nanya. Ah, di dinya we tah, di girang, di sisi leuwi. Di dinya aya tanah kosong. Meujeuhna mun ku urang di kebonan teh. Tanahna oge alus deuih di dinya mah. Tembal sakadang kuya. Sapuk bae arek kebon cau di tanah kosong sisi leuwi. Ari binihna arek ngalari kebon patani. Kabeneran patanina keur eueuh, malah dina ayana oge moal ambek. Sugan ari dipenta binih cau mah, asal ulah diala cau na weh. Komo anu geus asak ditangkalna mah. Tuluy bae sakadang kuya jeung sakadang monyet teh indit ka kebon patani. Ari sakadang kuya arek melak naona? Sakadang monyet nanya. Uing mah arek melak anak na we. Har, atuh lila kana buahanana ari melak anak na mah. Eh, da kitu biasana. Ari melak cau mah kudu anakna. Ah, da kitu. Uing mah arek melak jantung na we. Ceuk sakadang monyet. Naha? Ari sakadang kuya, poro teh dibeakeun ku sorangan. Yeuh, ari cau teh asalna tina jantung. Anu matak, uing maharek melak jantung, nak. Ambeh tereh ke ala buah, nak. Cek sakadang monyet, bari semung ngece ka sakadang kuya. Oh, uing mah, rek nurutkeun tatali paranti we, melak anak, nak. Anak cau. Heuk atuh, sakadang kuya melak anak, nak. Uing melak jantung, nak. Caritana, eta dua sobat teh geus merlak cau di tanah nu di sisi leuwi tea. Sakadang kuya melak anakna, anak cau. Ari sakadang monyet melak jantungna. Saminggu ti harita, pelak cau teh ditareang. Sakadang kuya, pelak cau teh geus kumaha? Sakadang monyet nanya. Karak lilir nuing mah, ari nu sakadang monyet geus kumaha? Geus bekah. Sakudeung deui oge geurah, pijil buahna. Jeuk sakadang monyet bungah naker. Saminggu deui ti harita, maranehna nareang deui pelak cauna.
sakadangku ya, pelak jauh teh, ayeuna geus kumaha. Cek sakadang monyet. Anu uing mah, geus biji lepucuk. Ari anu sakadang monyet kumaha. Pelak uing mah, atung-atung eneh ae. Tembal sakadang monyet ngabelehem. Maksudna mah, jantung-jantung keneh bae. Beki lila, pelak jauh sakadang kuya beki ngagedean. Malah morontot jadina oge. Kawan tu tanahna subur. Ari pelak jantung sakadang monyet mah, tibatan jadi kalah kaburuk. Nampuyak digembrong laleur. Ning alah uyuk siamah. Cek sakadang monyet bari nalapung pelak jantungna. Sakadang kuya ukur mesem, nenjok kalakuan sakadang monyet kitu teh. Najero hatena mah nyeung seurikeun bari ngagerentes. Dasar kokolot begog, henteu umum atuh melak cau jantungna mah. Tah kitu cenah caritana. Kumaha rame atuh napi henteu? Minggun payun di pertemuan katilu, ibu bade ngayakeun ulangan. Kukituna diajar sing leresnya. Sakitu heula pangajaran kanggo dinten ayeuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.